Ini tas naon, tas nonyok jelema. Ya kalau dipermainkan. Kaget lah oke gitu kan. Ditembak gitu juk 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 gitu. Makanya kita loba kumaha tuh? Sedikit sedikit. Lamun lamun belum nyeri, entong eureun-eureun. Gandengnya Bu, Entong lah. bersik ya. Entong eureun-eureun. Apa? Tong eureun-eureun. Oh, apa tuh eureun-eureun mah tuh mau dijajak terus mah. Wah, rungkad saya. Ah, rungkad atuh. Aduh, Gusti nu agung. Iya betul betul. Orang deg-degan heula nya kedengeran. Tuh, penonton penasaran pengen lihat reaksinya gitu. Gedeng, gedeng guys, gedeng guys. Oke lah, oke lah. Urang euy. Kalau minat silakan cat-cat dulu ke profil ya. Iya, sat we pokoknya mah ieu mah. Cat dulu ke profil, terus nanti saya balas lanjut ke WA. Urang indung heula, naon heula. Tuh, teu sabar buruan teh cenah. Kok tarik, kok tarik suntik kabeh nah. Suntik KB. Siun. Tapi ayam tapi siun. Aduh, kumaha dia lagi deh. Bismillahirrahmanirrahim. Moal, moal. Kumaha bacana ya? Sok, awal mau balik lana ya. Aduh. Aduh, nyatuan deui wae aduh. Aduh. Gedeng, gedeng, gedeng om. Hareudang nya, urang ge hareudang, tadi mangka urang ngahareupan eta we. Aduh, aing deg-degan euy. Aduh, kumaha cenang ieu. Cuma cenang. Aduh, mang lalaunan. Tong ditempong. Ketempoan teh, mana matana aduh. Bertahan. Sieun euy. Asli ieu mah urang sieun banget ya. Urang sieun kos kieu jeung jika jurig mah bener dah. Buset. Ka jurig sarua jurigna ieu teh kuna naon ieu pokona mah. Translate di bawah. Kumaha translate? Hah? Enggak. Apa? Wah, aduh. Sia menikos jelema rek diperkaos sih. Aduh, parah ya, parah parah parah. Aduh, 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 deg-degan banget. Sama Jim. Dicangcang, dicangcang Kang gitu. Carana kumaha nya supaya teu deg-degan carana kumaha nya. Burung ke anu teh cina. Iya, reaksi Yuk, teh. urang mah rek kieu beli kos canda 2 poe. Mang, ayo Mang, ayo Mang. Ayo, ayo, ayo. Sieun banget. Anu teh sih teh hilang. Sieun banget, Bang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mulutnya dilaban. Mulutnya dilaban gitu. Bang gigit gigit. Aduh moal ya moal jadi. Kenapa sieun banget yuk. Lalaunan ya. Lalaunan dengekeun. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ayo lalaunan teh pelan-pelan. Mainnya tengah tengah Sunda. Wah. Wah. Ah, geus geus geus. Nih yang ini aja nih, yang dikit, yang dikit aja. Santai aja, Bun. Nah, yang kecil aja dulu. Sieun. Bener sieun. Jeung sumpah teh nyeri teh, sumpah teh, sumpah heula. Sia kunaon eta demi naon heula. Ini kan udah. Ah, ketika tadi korban. Sumpah teh nyeri, sumpah, sumpah. Aduh, asem. Sumpah. Eta sunat tirisan ngareredekan atuh Bang. Ditali wae Kang gitu ya. Ditalian. Ulah, ulah, ulah ditalian apa semua bener. Aduh, geudeung Mang, geudeung Mang. Ah, siap, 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 siap. Santai. Oke, atur santuy, napas, oke. Atur Tarik napas. napas dulu. Nah, Oke, minum oke. heula. Sok, minum. Anu teh cina leungit. Wah, ini itu. Heeh. Nya apa nya? Dia yang Paula Sren, gue yang merinding. Bohong, ini masih teteh wae nu lebay. Lain lebay emang nyeri sia sia. Ngepel, ngepel kita, ngepel, ngepel. Iya, oh, iya. Supaya ngenceng. Mang, tapi lamun cek aku geus geus nya. Ya. Oh, awas ya. Nu mana heula? Nu tengah heula mang tanu ieu. Diajakan koko. Buru. Eh, ulah ulah kana tulang. Kita ieu nak ke heula heudeung paing bejaan heula. Mang tah mending nu tengah ieu teh ngewek gitu tah. Ieu mah kan Ngewek. Teh kena tulang. Mang ngewek. Mang nya ieu mah teh kena tulang tah. Au au. Au au. Iya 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 iya. Ih, mang ulah ka dieu tah. Tengah dulu, tengah dulu, tengah dulu. Bisi kana tulang. Wah! Wah! Coba coba coba. Bisa, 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 bisa. Mangga heula. Ayo minum. Aduh. Heboh mah paling Geus lah yang minum. Aduh, tapi mau nginum ieu. Eh, hareudang. Lakban gitu, lakban. Hareudang. Weh, hareudang, weh, hareudang. Kipasan, kipasan. Kipasan lain ketinggalan. Aduh. Minum, minum teh, minum. Heula, heula. Ngomong, ngomong, ngomong ya. Jadi kos make jarumnya. Anggap, anggap jarum. Gitu nya. Heeh, makanya entong eureun-eureun. Ulah eureun. Iya. Lamun eureun-eureun nyeri. Biar disekaliin. Tuh. Tuh, mana di puncak tiris banget ya, ngadirek kana tulang. Ngadirek deui. Oke. Ya. Bismillah. Bismillah deui. Anggap, anggap nyen deui. Nah. Ih, cakep nian gak ada. Gak ada suara. Cakep eueuh suarana mah. Geuning eta bisa kos kitu sih nya. Mungkin udah saya leungit. Pancang canggih. Lain maksudnya eta kan cuma cahaya doang tapi kos aya. Kos eueuh deh, kos naon. Kos naon sih ya astagfirullahaladzim, aing daekan dicandu. Ditato, ditato, dihapus. Nyerian ge dihapus tato jeung dicandu, aing sumpah demi Allah. Geus heula, up, up, heula, up, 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 up. Daek ditandung dulur. Daekeun dicandung. Lucu-lucu mainan. Aduh, Mang, aduh, Mang, aduh, Mang. Kalau diam cantik. Urang tiupan heula tadinya. Emosi aku lihat. Emosi. Penonton emosi teh. Tapi itu kuna naon kok ieu kok kos melepuh sih, Mang? Henteu teh aya melepuh. Iya gitu. Oh, Engke bodoh. Engke leungit teh. Tuh bebe bebe teh urang teh reuas gitu, urang teh. Emang itu hilang teh? Hilang semenit 2 menit hilang. Itu efek panas bae. Oh, ternyata panas ya. Jadi tidak ada. Jadi melebur tinta teh. Oh, oh benar gitu. Engke teh encer tinta di jero teh. Oh, atus keluarnya di mana? Lewat keringat. Henteu keluar. Lewat air. Jadi kaserap itu teh ada detok teh kan, detoksifikasi. Oh, set gaya nya detok. Toksin, Mana ya? Set teh. Udah caklan we atuh ih. Bisa dibius nggak sih? Nggak bisa bego. Tahan, tahan, tahan. Itu yang itunya aja dulu ah, yang garis-garisnya itu kan garisnya rada kandel ya. Ya. Oh, garis-garisnya aja dulu tah. Heuh, tah teh nu arsirana mah ke pandeuri weh. Ya, biar langsung semua. Nah, Ya, udah, udah, udah. Urang atuh urang bisi Udah nyeri santai, teuing, ya. nyeri teuing teh sih. Kaji teh ente mah. Tapi Iya. nyeri, tapi urang pura-pura henteu nyeri. Geus si rada nih. Gitu. Asupkeun karung ah. Ulah, ulah. Aduh. Asupkeun karung teh kira-kira. Moal ge mah atuh kana karung mah. Tapi power tapi resepnya ningali nya. Teu piranya tibang cahaya. Itulah laser. Ieu kumaha lamun di alis ieu nya astagfirullahaladzim. Hampir mau bentak ieu mah. Sadaya geus ah geus pasrah we pokona mah Siti. Ah, duka deh nya. Aduh, teh Aduh, aing teh mah kudu ngabaso deui. Ada teh. Tadi teh rek teh ngabaso heula. Aing teh ngabaso deui wae. Ngabaso deui wae Lap saya. keringat, lap keringat, lap keringat. Mana? Kan temen apa? Keringat di muka. Oh, di urang. Aduh, oh ternyata urang aya kesannya. Oh, biasa urang nahan nyeri. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya. Daek dicandung cenah euy. Euy. Aduh, deh, Kak. Aduh, bener nyeri sih eta nya. Ngabaso heula tuh cenah. Ulah ngabaso ulah mah, bisa tambah nyeri. Kan nanti ini itu ya, naon teh? Kos tas di tato teh ini naon sih ngaranna? Bareuh kitu nya. Bareuh sih Enggak. Bareuh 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 kitu tuh sih. Memar paling sejam 2 jam teh. Kayak kitu nya. Make ieu we baby oil naon teh minyak zaitun nya. Sarua kos bikin teh hasilnya. Hah? Nyerina geusna sarua kaos Kos geusnya. bikin gitu. Tapi kan lamun tas bikin mah kan nggak boleh kena itunya sabunnya ada sok atur ya nih. Gimana teh naon bener? Apa ulah sarua? Sama. Oh, nggak boleh kena sabun gitu. Iya, iya, iya. Bener urang kudu setengah sabelah. Kok mama ngeureun sih kan can dititah eureun. Buset, gaya. Wuh, api-api pada mah urang teh era ku netizen. Netizen geus riweuh wae panan ah. Tuh emosi dengan dia teh. Aduh, ampun. Oh, geuning panas ah kadieun mah. Area sensitif eta teh. Hah? Sensitif. Oh, sensitif ya. Agak tipis. Cantik dari eta kelar dah. Aduh Gusti. Gusti anu agung. Aduh. Kajian lah, kajian. Ya Allah, kajian, kajian, kajian. Aduh, geus heula up. Heula, kajian, kajian, kajian eup heula. Wih, gagal ti dieu urang ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Gagal. Gagal kos beko ah pokoknya mah. Aduh. Panas, Lu panas. juga ngerti mah. Kuat kieu euy urang. Tahan ieu haredong, haredong nyeri. Kuat haredong. Ubu, ubu, pokoknya ubu, ubu. Emang itu menang make itu anestesi deui nya, teu meunang ieu nya. Iya kan. Nyeri deui nya. Geus nya. Duh aing ah kumaha centang ieu. Saeutik deui eta. Loba keneh buangan. Saeutik. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau ada yang warnaan kumaha eta? Agak lambat kan kalau warna. Susah ya. Lengket ke daging. Itu aja tuh foto yang dekat tuh. 15 tahun. 15 tahun. Dan bersih kan? Saya sedikit. Nah, jadi malah ini yang susahan yang ada warnanya ya? Karena namun hitam cepat. Allahu Akbar. Ieu teh pasti ah. Aduh, panas ya euy. Panas mah enggak boleh dinyala. Nanti ngaranna nya. Tadi urang ngomong naon deui. Ieu kumaha lamun anu dipingping nya Del nyeri kacida turun. Loba gitu. Hah? Loba. Ulah moal nu dipingping mah peuting ah katuruban ieu. Iya, iya, saya pakai baju panjang tidak. Ketutupan nya. Ya kira-kirana di perbana bara poe ah we nya hayang saminggu ah. Surat dokter. Jadi abang kesini kunaon? We jadi sami mah seuri ge seuri teu ngarti nya. Seuri teu ngarti. Seuri teu ngarti. Geus kadu geus lah teu kudu ngarti mah lamun ngarti bisi bogo ka urang Sunda. Urip urang Sunda mah alus asihana bukan mah. Nyeri kaki dah euy, belah dinya mah euy. Aduh euy, aduh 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 aduh. Aduh, kajian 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 nyeri ge. Ya mah astagfirullahaladzim geuning panas. Ini ada regdeng dengan Eke. Saeutik deui. Panas banget. Panas banget, lain saeutik deui, panas banget. Hah? Panas bener. Bener panas. Itu sampai nggak ada Nah, ngepel gitu kan, ngepel, ngepel. Sampai Nah. nggak ada regdeng Eke kumaha centang ieu. Allahu Akbar. Duh, eta mah kena tulang euy. Au. Gina, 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 belah dieu mah euy. Aduh, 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 aduh. Abe. Euy, oke, oke, oke. Oke, guys, everybody. Huh. Cantik deui banget. Gogodana. Emang eta mah awas ya kena tulang, awas lah kena tulang, kade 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 kade. Lo, kade eta ti soledat. Kade eta ti soledat, hello. Eh, hello, woi, woi, woi. Heula atuh, urang tiupan heula dong heula. Ih, nafsu banget tukang hapusna. Tukang hapusna nafsu kacida. Emang ya urang bedaan nya. Urang kulitna sensitif. Urang nemu tas naon teh sok aya urutan tanya jadi barenjol kieu. Ya enak urang dikiekeun sret. Lancar, Kan nya. teu lila 5 menit lamun teu 10 menit kemudian kita teh urutan kita sret. Oh, gitu ya. Gitu. Oh, Benar. sensitif Ya, lah. sabar. Aduh, Santai gitu ya. Oh, kok bisa nya? Tadi masih banget ya. Tapi kan kelar ya. Oh, tapi yang melepuh apa lain? Aduh, aing. Ente malah melepuhin Iya, mah. iya, bener kan? Oh, bukan. Kan can dikasih Kok salah. lu tidak membela gua sih? Gimana sih? Kok dia kok membela ke situ sih? Tidak bareng. Gimana sih? Emang enggak. Nah, lagi ya. Oh, saeutik banget. Ah, ah, ah. kacida, panas kacida belah dinya mah. Aslina deh. Ih, Mang, Mang, kemana cina itu mau buhan oge ah. Eh, kayak heula, kayak heula. Itu sekalian ya. Iya nya. Ieu mah sedikit sedikit banget kan ya. Wow. Apa nyeri? Beda. Udah sekelar. Oke. Yang ini mah nggak sakit. Area sensitif dirinya mah tadi. Iya mantus teu nyeri ieu mah. Daging dut, daging. Daging. Lain kahiji lain daging kadua teu loba ieu na mun tintananya. Tintana. Perih ya. Perih kan? Udah selesai bagus jujur lah. Udah ngerasain gak Iya mah udah penasaran. naonnya. Udah dut. Kok orang tadi perban sih licik banget Ya sih. belum. Beresin dulu alat. Oh, nya. Banget sih orang teh ya Allah nggak boleh. Biarin aja. Ya Allah, sifat iri dan gitu. Kalau mumpung masih hidup mah gak apa-apa ini udah mati apa yang mau disirikin tuh. Apa apa? Biarin aja ya biar ada kerjaan. Salam. Ini tapi kok panas sih ya. Wih. Kok tangannya nggak bisa gini, nggak bisa ngelok gini ya. Ini gak apa-apa. Oke lur, pelajaran selesai. Terima kasih sudah hadir. Ah, amis amis. Oh. Iya. Assalamualaikum.